Hadirin rahimakumullah, simkuring mereka deui kanu masih aya di tepi supados merapat ka lokasi kumargi Al Ustad Epi Effendi parantos sumping begituna urang lajengkeun wae kana acara inti nyaeta Tabligul Islamiyah bersama Al Ustad Epi Effendi dengan tema meneladani akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kanggo waktos sinaran tempat simkuring nyumbanggakeun waktos anu laluasa laluasana. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil إليك وجهت النار يا ربي يا عليم الحال إليك وجهت النار تمنون علينا بالإقبال تمنون علينا بالإقبال. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bi'tisami hablillah wal ibti'adi anil adatil jahiliyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyyur rahmah wa qudwatil ummah linaili sya'adah di dunia wal akhirah. Faqala Allah ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim hafizu ala salati was salawatil wusta wa qumu lillahi qanitin al-ayat. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam absus salam wa at'imut ta'am wa silul arham wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bis salam. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi jidni ilman warjukni fahman. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Puji syukur kahatur ka Zat anu maha luhur, maha ghafur, maha ngukur, maha ngatur. Bersyukur atas nikmat umur urang candi kubur. Tong lobanya TikTok ubur-ubur. Bising dikubur ancur. Berbahagia atas nikmat sisa kuota usia kita belum diwafatkan. Berapa giga lagi kuota usia kita? Tong gede hulu bising dasuk helm. Asrab gep wafat, istrina Sule maot, artis maranaot. Karena ini jatah setiap kita. Panggilan Allah itu cuma 3 kali. Satu adan, tong ngalalawarakeun waktu sholat. Bising adan geus berkumandang, kurang hare-hare ku saboboga gawe. Ngageuleuyeun ka cai rek kudu ti seuleuh ti geldung aja datang ke sholat can. Maka saun Nabi urang afdalu a'mal as-salatu fi awali waqtiha. Sahade-hadena sakeren-kerena amal salat tepat waktu. Salatlah sebelum disolatkan. Salawat dan salam semoga tercurah terlimpah kepada junjungan mahkota alam yang diharapkan pertemuannya kelak di surga bersamanya, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang dengan kesabarannya Islam sampai ke talaga. Kamblok cangkuang kabayang eta sabarna nyampikeun agama jiga kumaha. Maka payus tur pantes layak kewes lamun urang wa zakarallah dikron kasiro, ingat ka Allah
Allah mutus hiji kekasihna bernama Muhammad Rasulullah nu ngajarkeun salat tina oleh-oleh Isra Mi'raj. Masalah teh teh enteng teh Isra Mi'raj dibukaan di kitabna teh. Sok mun Bapak aya carita jiga kieu wengi ieu. Ceu abdi teh wengi abdi ti Australia tuluy ka Amerika isuk-isuk geus aya di Bandung deui teh percaya mah. Naik naon si ustad eta. Di dieu pentingna iman harita ge Nabi nyangem kitu ka para sahabat teh hampir ragu kabeh. Ngan Nabi dileutik di modalan sifat jujur, gelar nu ternama terutama al-am bisa dipercaya. Ini nyeri awak Nabi mah beda jeung umatna nyeri awak mau adua sok statusna waradul kabeh OTW duha padahal teu status WA we jeung status Instagram. Nabi sehat kenapa? Sedikit tidurnya kan meneladani akhlak Rasulnya. Nabi sehat salah satu rahasianya sedikit tidurnya. Kita kurang sehat sedikit-sedikit tak eta bedana Molor we. Nabi sehat sedikit makannya, kita tidak sehat sedikit-sedikit. Udah hareun babaturan di dahar. Maka bersyukur diutus Rasul bernama Muhammad Khalilullah wa Maulana wa Habibina wa Syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Patulah patali jeung Isra Mi'raj teh Nabi nyangem semalam aku diisrokan dan dimi'rajkan. Jadi abadikan ayatnya dengan surat Bani Israil dan Nabi Al-Isra. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Segitu we heula. Maha suci Allah nu ngaberjalankeun hambana di haram ka aqsa. Aya teh enteng, Pak. Apa aya nu apa? Aya nu pernah ka haram ka aqsa? Saya pernah berkali-kali. Jaraknya teh teu deukeut, Pak. Ribuan kilometer. Saya doakan dulu nih yang hadir di sini malam ini musuping ayeuna wengi ieu di dieu sing haji sing umroh tahun ieu. Amin. Nu boga hutang sing lalunas. Amin. Baruga keneh, Pak. Akhirnya dipatarik-tarik. Ngejomblo sing panginjeung jodoh. Amin. Teu damang sing didaramangkeun. Amin. Nu gaduh persoalan can anggeus-anggeus sing anggeus ku barokahna wengi ieu. Amin. Teu damang urang doakeun Allahumma rabban nas adhibil ba'sya isfi anta syafil la shifaa illa shifauka shifaa la yughadiru saqama syafaqila labasa tahurun enak usum virus nyalindung ka Allah bari selalu punya wudu. Auzubi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ame virusna eraeun rek euntreut ka urang teh da urangna deukeut jeung Allah. Setuju? Setuju. Tong sieun ku corona mah musyrik, sieun mah ku Allah nu boga corona. Karek ditingali corona geus rarieuh jelema can ditingalikeun neraka. Ku corona mah da eka ditariung nya. Plastik jelema teh jiga gawan anyar. Nah ini ditari jiblam ku Allah tiba heula. Cik atuh mikir betak Allah mah mengahinakeun hiji kaum tara kuno badag kuno leutik contoh ababillah tarmihim bihijaratin min sijil wajalum kasih makul kasus ada kasus Abraha nurek nyerang Ka'bah gajah dilawan ku manu piit moal keusik panas diaurkeun jiga daun karakan hileung eta abadi sejarahnya ieu teh aya kamari-kamari sana rombong sana bisa ngancurkeun negara urang cek Allah teh tah bari leutik pada masker mah teu ngaruh lebih kecil daripada debu berlindungan a'udzu bikalimatillahi tammatin min syarri ma khalaq la haula wala quwata illa billah. Tegang aya mahasiswa Indonesia keur di imigrasi rek balik batuk terjadi balik di ditu di kampusna sorangan di kota Matiung bakat ku sepi eta budak susumar sanajan kudu panginjeung nyuri ge bae saya batur ngobrol saking sepi saking menegangkan Jakarta enak geus riweuh supermarket payu pisan sieun nah teu bisa balanya di kota tersebut Wuhan
sieun mah ku Allah. Ara. Setuju tidak? Setuju. Saya teh ajaran di mana sieun ku Allah teh ajaran di Rasulullah. Mantap Ibrahim diduruk tutung teh. Ismail cenah geura dipencit jadi teh. Yusuf alaihissalam dikuncungkeun ka sumur jadi raja. Nabi Ayub diuji ku penyakit kulit mang tahun-tahun kembali utuh tong sieun deket jeung Allah. Musa ditekan Fir'aun di hareup laut tegekeun Musa alaihissalam tongkat idrib buka jadi jalan. Pikir Allah mah gampangan bisa mantap sing deukeut sing deudeuh sing deus jeung Allah. Allah dulu tulis yang status Allah lagi Allah terus selama-lamanya Allah. Setuju? Allah ada, masalah tiada. Lebih baik kehilangan sesuatu karena Allah daripada kehilangan Allah karena sesuatu. Benar kan? Keringetan diri. Mata cek sepuh kapunggur, Epi, Neng, Kasep, Ujang, Geris, geus Allah can. Naon tah? Ai Isra Mi'raj teh naon oleh-oleh nanti? Tadinya 50 waktu dipotong didiskon jadi 5 waktu ge lakabiratun berat kayaknya. Karaos teh salat berat. Satu berat mana jumlah jeung salat? Berat salat maka pesertana saeutik jumlah mau TikTok bang. Make kesang make kuota ge ridho. Tapi salat mah lakabiratun cek Allah nage. Berat salat illa alal khasiin kecuali ke jalma-jalma nu khusyuk. Tong boros salatna nyaritakeun hasil Isra Mi'raj nage. Sahabat harita aroyang dina Bukhari mah dijelaskeun. Rasul nyangemna kieu palawan di sadayana semalam aku diisrokan dan dimi'rajkan. Diperjalankan di Haram ke Al-Aqsa terus ditaipkeun ka Sidratul Muntaha. Subuh-subuh geus mimpin deui salat. Anu harita nangtung pertama Abu Bakar Siddiq. Muhammad Rasulullah, akulah yang paling percaya apa yang kau ceritakan. Tapi kau menang gelar Siddiq. Dan mau kau hantar apa akal, mau kau hatiku pikir Isra Mi'raj manaon. Sapeting Haram Aqsa kendaraan naon. Aya cenah buruk, geus tok loba mikir leuwih. Sing teu akalan baheula aya gambar kuda, sirahna awewe, jang-jangan bising kene aya kene di imah nempel soekeun. Eta mah rekayasa Yahudi keur ngahina Nabi. Bising aya kene di bumi gambar kuda sirahna awewe banyak Nabi mulia ini jeung kitu. Eta mah rekayasa Yahudi nu dengki ka Nabi. Karena aya mitosnya setiap nabi itu dari bangsa Yahudi. Nu terakhir mah Rasulullah SAW di Quraisy. Kalau ngalawan mitos eta kumaha urang we. Mantak aya mahasiswa di Bandung, Ustaz nah cenah nabi rata-rata diturunkeunna di Arab. Mun urang ngajawab nabi diturunkeunna di Majalengka di Talaga maneh nanya deui kunaon diturunkeunna di Talaga geus iman we eta mah kehendak Allah. Isra Mi'raj teh kehendak Allah ngan aiku ngaji mah bisa dilogikakeun mantap gaul ulah jeung nu salah kudu jeung nu saleh tumi lagi ai gaulna jeung ustad mah sok aya nyelap di nu jasna penting ieu ka Talaga ieu di Subang sukan ka Garut cek tumila teh ka babaturanana aing ngamarit di Subang ka Talaga tuluy ka Garut babaturanana teu percaya naik naon sia numpak dina jas ustad ka hati we keur Allah mah gampangeun subhanalladzi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Allah kan akbar atuh urang hambana Muhammad Rasulullah leutik ci Allah teh kecepatan buruk itu nabi kayak kapal buruk kecepatannya kehati kayaknya mantak Abu Bakar Siddiq kehati teh kehati Rasulullah Muhammad pas tara bohong pasti bener naon dicaritakeunana as-shalat ngan aya dongeng ngelapu ke ibu-ibu nalika Rasulullah naik ka Sidratul Muntaha tuh di luhur mah katuh kenca hareup ka ciri Rasul ditinggalikeun dua tempat di akhirat, hiji surga, dua neraka. Ningali surga nggak ada masalah, full fasilitas, full bahagia. Tapi ningali neraka Nabi juga nu sedih. Sahabat naros, naonnya Rasulullah di neraka pas anjeun rek nyarioskeun neraka juga nu sedih. Nabi ngajawabna simpel.
ini uritun nar, aku melihat neraka, faida aksaro, kebanyakan penduduknya ahliha an-nisa. Adanya kata istri ya Rasulullah, tau nanya istri nu kumaha itu kabeh istri nu kumaha ya Rasulullah. Dangukeun Bu, bising aya di urang yakfurnal asir, istri nu sok ngaleuleuit pameres laki. Lain Bu, itu kami keblokan Pak dari Jakarta katanya. Yakfurnal asir, nu sok ngaleuleuit pameres laki. Urang ngobrol Bu ame teu tunduh. Ibu sok dibere nafkah ku salaki? Eta teh ti salaki ti Allah. Mata lamun teu di suhun nak mun-munan resiko ti salaki nafkah. Allah teh yang bae. Eta teh ti kami teh suhun nak mun-munan ame berkah mun dibere ku salaki 1 miliar saminggu nuhun. Lain ieu mah keluar di kamar cai candina naon karek diaduk hugo jauh celengkong ka salaki teh. Kang besar rumah tangga teh, lain mana ya? Mudah keluar di kamar mandi teh ngahan sabun, diukeul rek ngomong teh jeung ngajak cerai. Naon itu alasan yang geus teh? Salilah kawin jeung akang. Abi teu boga naon, salatina soleh teh ngajawab teh kalau hari eta anduk sia. Dadoraka awewe mah Bu abi kenyieun sinetronna di Bandung, sinetron terpendek di dunia. Ngan 1 menit ge kurang, judulnya Dosa Perempuan di Malam Hari. Kumaha Ustaz narasina ketika lalakina nyebut mah tengah peuting, pamajikanna ngajawab moh. Amat taka itu teh. Matak cek Nabi melang awewe loba asup ka neraka. Awewe nu kumaha ya Rasulullah? Eta nu sok ngaleuleuit pamere salaki. Boy nafkah ti saha? Ya Allah, munafkah di salaki, kuabi tanya, mun salaki maut ibu dahar kene. Kalau mun salaki maut ibu make kene. Berarti rezeki di saha? Ibunya angka salaki? Aslina? Wani diriungkeun? Mun salaki maut ngilu teh? Rek kawin deui moal. Cicing lalaki teu jawab dengan hayang. Cicing heula. Oh, satu ini. Salaki maut ngilu teh Bu? Rek kawin deui moal? Tuh kan? Salakina can maot teh boga rencana sih atuh itu. Kan eta malu ya Pak malu. Malu ya Pak kalau. Bu, nah salaki maot teh ngilu? Nu Allah Ustaz. Nafkah ge ti Allah mata mun salaki telat mere nafkah ibu tong rudet, tong ruwet, tong ribet, tong riet. Oh, langsung dina dompetna. Kamu salaki molotot jawab bade nyandak titipan Allah yakin. Setuju Bu? Koprok heula atuh. Cicing Pak sok emosi ka. Iris jadi gunung ya. Oke, sepakatnya rezeki teh ti Allah. Ibu bade rezeki bade gaji. Oke, hayang beunghar hayang berkah. Boga budak, boga salaki, hayang pinter, hayang soleh. Soleh mah pasti pinter, tapi orang pintar minum tolak angin, benar. Nu beunghar mah pasti berkah, tapi nu berkah cantang tuh rizki mah plus gaji, tapi gaji mah cantang tuh rizki. Pada gaji pada rizki. Rizki mah waris kotoiban, rizki mah nyehatkeun, gaji mah kolesterol. Rizki mah tak terbatas, gaji mah terbatas. Rizki mah aya slip jeung stroke, gaji mah we slip jeung stroke. Mata hati-hati loba ngadar gaji. Sok slip jeung stroke, mau gaji buta. Jadi ulah salah milih hirup teh Bu. Ai ibu boga salaki nu ayeuna pamilih saha eta? Pamilih ibu, pamilih Allah. Pamilih ibu, tak budak. Ibu mah milihna kasep nyawa rubah. Lah kasep teh ayeuna mah mun sare teh digaroti kadet. Mana beungeut mana beuteul. Bala mah anyar panggil kerekna ge mending bikin tidur. Sareng ieu ge kerekna ge mending harmonis romantis tiis mun sare gigireun salaki teh. Cenah mah ustaz tadi keunda voice note ngirim kana WA. Ustaz, eta teh
tanggal penting fenomena jika gitu mata ibu mah bekal sari gigireun kitu kerekna coba nggak waktu gebel 2 menit eureun juga teh mau kerek deui kata siksa ustad da atuh ibu bet laporan ka urang rek geusan rumah tangga teh lain ustad kumaha bakem we ku bantal atuh beang opat saminggu teh ustad dicapek raup terus banget lagi jelasin ustad mana beut na baheula mah sispek cenah aya mah one pack lempeng coba mun budak sareng diambak cenah ustad terus kumaha ibu rek ngeuseun sing soleh eta teh ladang amal ibu ka surga mantap bapak tong goreng sangkanya lamun aya salaki lalaki di hajatan ibu-ibu loba nyarek bapak rek nyiuk gule ulah tetep ngewanya kan bapak teh gula darah tinggi kolesterol bapak tuh ada gitu ngewanya aku nyuk nu amis bapak ulang gula darah sok mun si ibu teh nyaah mah bejaan ku si euceun ulai ceu itu si akang nyuk gula pasti komenna kieu antep dina moal ya mun ibu nyarek nyaah nyabunya ibu nyaah teh ka salaki aslina bae salaki kawin deui retah nyaah belah manana teh Bu, ai ibu tadi salaki maot teh kawin deui menang teh si bapak can maot kawin deui menang bu cek si pak polisi ge mau ya pak ulah mendolimi pak menang teh bu tuh liciknya jadi nu teu adil teh saha we bu salaki kawin deui mah teu dosa ceuk nu dosa mah euceun nyentak salaki nepi ka maot stres ai euceun salaki maot berkawin deui salakina udang sia teh pas jeung salaki anyar pas malam pertama jeung salaki anyar anu kaluar dina hordeng maneh oneng kawin deui ha ai kalau yang kawin deui stres dicare ku sia ayeuna sia kawin deui ngeunah pisan ieu rajang meunang nyuk aing paina dina Pancasila keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ai salaki urang rakyat Indonesia lain berhak mendapatkan keadilan. Menang ke salaki urang kawin deui. Cicing Pak cicing pipilu di manehna ka terdakwa ka ditutup. Bu, menang teh salaki urang kawin deui. Ah, kareu euy. Geus lame beres aya mah. Bu, salaki nu saha? Ai Allah nyarek teh salaki urang kawin deui. Nah ibu ngaluihan teh Allah curhat care. Tati dinya parudatna hirup teh. Maka bapak sing sabarnya mun si ibu goreng adat Allah wae dilawan ku si ece itu mah. Komo urang. Tah, ke beres nanti ku salat. Maka cek Nabi umatku. Naon cek Jibril teh wahai Rasulullah seperti mengkhawatirkan keadaan umatmu kelak. Ayeuna as-shalah naon dipika melangna salat. Maka salatlah sebelum disalatkan. Berat Isra Mi'raj teh. Himiti menjalanina ngayakinkeunana ayeuna geus jadi barang salat ngaranna harare-hare. 3 kali dipanggil Allah. Hiji usim adan, 2 usim haji dan umroh, 3 usim maot, maka salatna sebelum disalat. Kudu kumaha salatna? Anu paling paham salat pertama saha? Rasulullah. Meneladani sifat Rasul termasuk mempelajari salat. Yang dimaksud memperingati teh. Memperingati teh as-sholatu lidikri. Salat teh keur peringatan. Mata Isra Mi'raj mah sebetulnya nggak ada tuh Isra Mi'raj teh. Tanggal khusus Isra Mi'raj mah enggak orang salat keur memperingati Isra. Ku sabab oleh Isra Mi'raj teh bentukna naon? Sepakat? Meterudat? Oke. Karena kieu masalah nanya kan air reka Sumedang mah ngaliwat Cadas Pangeran. Cenah baheula tahun sabaraha usum mudik aya beus asup ka jurang ceuk TV wae korbanna sabeus pindahkeun ka Metro TV korbanna nganduaan mana nu bener ya mah urusanna jeung polisi hayu urang olah TKP ame teu rarudet ku informasi ini jeung Pak polisi kadinya ternyata dua-duana bener sabeusna nganduaan jadi mau aya pasea jelas geus masalah memperingati mah unggal salatnya memperingati unggal salatnya
Nu bahaya ingetna satahun sakali berarti sholatna satahun sakali. Aya nu sholat satahun sakali aya. Nu Idul Fitri hukum. Taya pentingna memetik arti menuai hikmah mengurai makna teh. Jadi lain Isra Mi'rajna naon oleh Isra Mi'rajna nyata sholat. Maka Nabi melangen bakal datang surat Maryam ayat 18 bakal datang hiji generasi nu ngalalaworakeun sholat ikuti sahwat. Sok barudak ayeuna di masjid di warnet nyekel Quran nyekel handphone loba mana nyekel handphone jeung nyekel Quran leuas mana informasi tina Al-Quran jeung informasi tina WA. Ibu-ibu menerima informasi WA mah itu udah langsung dikonfirmasi jika nerima wahyu di Jibril. Tina Quran mah hare-hare. Ieu geus bergeser tik. Loba nu maca loba nu henteu kana Quran. Loba nu teu aya sejumaah sakali maka denge bacaan Quran teh komo di kampung mah dominan kene. Loba nu maca, loba nu paham. Loba nu maca, loba nu paham, loba nu ngamalkeun. Loba nu paham dararpat ngamalkeun masa eutik. Loba nu ngamalkeun, loba nu ikhlas. Komo deui bab salat. Maka Nabi melang akan datang sekelompok manusia yang lebih jelek daripada pencuri. Sahaya Rasulullah nu mau sholatna sorangan we dipaho. Kumaha carana ya Rasulullah mau sholat teh gancang teu tumanina. Sementara dina Al-Fajr aya ayat ya ayyatuhan nafsul mutmainnah wahai jiwa yang tenang. Ai sholat teh kudu tenang. Syarat jeung rukunna teh tumanina eta geus leungit. Tapi bade narus ka ibu-ibu ka bapak-bapak upami tarawih Ramadan resep nu gancang resep nu tenang imamna jujur tapi geuleuh teh ta eta nu di pelanggu Nabi teh di pika melanggu Nabi teh eta gancang bismillahirrahmanirrahim rek amarana tuh guys sampai watini dikolaborasi jeung wal asri apa teh kumi kancing kadenge cepetkeun ka dieu kadenge kana speaker. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri inna insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus sholihati falahum ajrun ghairu mamnun pamayuka dibuka ba. Cek deui imam kunaon? Mun mangihan imam higa kieu tahun isuk bere helm. Berarti kecepatanna tinggi. Berarti aliran Rossi nya aliran Valentino Rossi sampai atahiyatna parah. Attahiyatulillah wassalatu wattaibah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tacek Nabi teh hati-hati mun salat kudu rapet kusabab lolong kerangna bakal diagusan setan. Ngomong kieu yuwaswisu isudurinas udkur kada wa kada ngarewas kana teh ingat ini ingat itu keur poho salat jadi ingat nu di luar salat betul tidak kalau kabir salat teh beura dina sunnah gerakanana mun keur nangtung kieu ningali ka mana lain ka hareup kana tempat sujud malah diancam mun panonna ngencarkeun salat eta teh keur ngarepan ka Allah malaweung kitu kalau boleh dan aku berkehendak aku cabut penglihatannya ngeri teu ngaliwat mana pilih mati Yahudi atau Nasrani saking kerasnya kudu serius sholat mah melong karena tempat sujud. Jadi orang sholat macaan kalender toko mas kawin mah ya masnya dirinya bibirna mah rame hatena jempe otak pere kalakuana jiga bangke nepi ka bacaana pabelit jiga nu tadi. Oh pernah sholat jiga gitu terus ayat cucumuk ngaliwan si goblok sih awas yang aing beres sholat can ini teh tangkarakeun kuat ibu tong sok nangkarakeun cucumuk teh boga anak boga pemajikan boga kergawe teh ibu ditangkarakeun kikieuan anakna teh ret deui ka mana si papa cenah mah dibalik-balik si ibu kok ditangkarakeun ibu daek teh boga salaki kergawe anu nangkarakeun cuma keur salat ngancam cucumuk si goblok pulang nanti salatna di mana awakna di mana ya aya daun hiber keur salat teh di pikiran tai daun daunna aya konengan
cek ditinggalin narutu tidak kali pas nangtung jaga daun benangna pas sujud keto kali aya daun aya tayang hancur pawailul lil tah aya ayatna geuningan cilaka jalma-jalma nu salat nu tara salat ngadenge ayat ieu atau kacida wailul lil musallin cilaka jalma nu salat yes untung tara si koplok curhat lain dalil maneh nu salat we cilaka komo sia tara nya nu kumaha nu cilaka teh sahun ngalamun yuraun hayang kaciri ku jelema padahal salat mah keur Allah inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin loba salatna nu lebay keur salat masang kamera jangan ganggu aku karena aku di rakaat kedua ini status salat teh beda mun lobaan panjang mun sorangan jika hayang mancokan pukut mun aya mitoha biasa Anas diganti ku surat Toha Bismillahirrahmanirrahim mitoha oh ini tapi tohanan itu kan yang gak pakai ku abah rudak tuh barupa sholat aya barudak jalanan nu karek beunang hijrah sholat mang imam eueuh urang serak tan ku urang mah bisa kitu maneh nyoba-nyoba we make kupling ge bisa aing mah mau ieu teh make kupling sholat gila ledek ku barudak mana coba tatorinir bae diajar imam lancar ka hiji mah Fatihah lancar tuh sok goreng sangka bacaanna kulhu pas rakaat kadua Al-Fatihah gancang mulai yang masalah dekat supana surat malik mereka tukang baik kulhu deui ya ini diajar mantakna siapa jadi hancur salat sararea tadi dia aduh pentingna nya memperingati jeung mengagungkan teh salat teh mujizat naon faktana ustaz salat mujizat abdi mah Pak Polisi di Bandung dikejar ku net TV tahun 3 tahun kan tukang tapi kaasup diri salah hati jadi gangster mana lah udah malam minggu teh rame wae di jalan Bragam karelu tongtrang atuh sasamurayna polisi anggotana seutik udah tinggalkeun meureun urang bawa rekor banyak kata diukur teh kami tinggal leutikna cobakan mah gedean ya cicing saya teh ya mah mau beres nah ingat kan ayat salat jadikan sabar dan salat sebagai penolong nolong mana sih teh wudu saya teh di minimarket no aya cik pinjam cai teh ngilu kenal salat naon lagi cicing mah urang wudu nah di tengah jalan sholat id lain kayak mah aing we pamparkeun orang teh sholat nu keur dulu tongtrang bu ninggalin sholat bubar anjing anu sholat aya konsep berpolisi mun aya ribut hese dipisah sholat tepuk tangan dulu atuh salaki hese udang sok sholatan tong make ruku jeung sujud mun teu ngorecat hutang loba nu nagih rieur rendeh ya salat teh sing lila cek nu nagih teh oplok geus salat wae balik deui geus mun keur Nabi Musa tongkat mujizatna kanggo Nabi Ibrahim buat diduruk Nabi Ayub cager tina penyakit kulit ke Nabi Muhammad mah 2 hiji Quran 2 salat maka ayat wasta'inu bisabri wassalah innallaha ma'as sabirin mun hayang dibarengan ku Allah sing sabar dina salat moal aya nu ngarogah halak nu salat maotna ge mulia atuh salat duh maotna keur salat geunang ieu mah teu geunang maotna kunaon salat kasetrum keur TikTok wah udah diantarkeun lagi ku ambulan anu teteo maka lamun hayang husnul khotimah sok lobaan ibadah salat teh ibadah ngan hancur eta salat ria hayang ditinggal manusia ria Anas kadua ku sahun lalai teu ngarti naon nu dibaca matakna cocok kata dia di Bandung nanyakeun Ustaz salat husu naon hiji luruskeun niat 2 ngarti naon dibaca 3 gerakan kudu nyunah ka Nabi kaifa nusolli ya Rasulullah kumaha kami kudu salat ya Rasulullah sallu kama ra'aitumuni usolli salatlah seperti bagaimana kalian lihat aku salat tapi ka aya hiji bapak
babul padli atrofi kodomain al kiblat, bab yang harapkan jari-jari kaki ke kiblat iftiros. Saya teh menyehatkan Pak, makan sok refleksi kok aku bungkur dicokotnya nukil. Ternyata nusok sholat mah geus teu kudu karena manehna gerak sapoe 17 rakaat dilepkeun suku itu secara otomatis toksin terbuang. Maka mun sieun ku corona loba anu sholat. Ngan teu sah sholat lamun teu wudu. Di Bandung aya kasus unik Pak, da abdi mah tukang udar-idar, aya nu sholat ngungkat we sholat hitut ge sholat teh. Cai teh paerak, hitut sholat bae. Saran bising aliran anyar, "Ai maneh Mas sholat teh hitut aing lain daging jadi teh ceuli, kadenge cur we maneh sholat tuluy hitut ge tuluy we sholat." Jawabna kumaha? "Bae we da teu wudu." Coreng keur latihan sholat. Jadi urang nu era. Nah, latihan mah teu wudu ge. Dan secara normatif sholat mah teu sah lamun teu sampurna wudu. Maka wudulah sebelum diwudukan. Tambahan, sholatlah sebelum disolatkan. Jadi nurul bayan ke masjid lah sebelum ke masjid. Biasakan sholat jam di belakang imam sebelum sholat dan disolatkan di depan imam. Sholat naon tah? Ngapain? Yang lalaki mah ke masjid. Aslina, Bu, mesti bapak subuh mesti Isra Mi'rajan penting ieu teh daek ka masjid, ku ibu ancam. Bapak mun bapak yang gigituan jeung ibu moal dibere tara ka masjid. Ilep geus. Mun bapak ka masjid portal ku ibu dibuka deui. Ah, ustaz mesti bere mah anggar we ngadu deui, harewosan sing ngeunaheun. Ya, katanya ayah mau nikah lagi. Pasti ngorejat. Ngorejat mah cabok we. Masjid dan kawin wae. Nah, nu katilu mah mun sewa dihudangkeun geus diolo di kitu di kieu. Tenurut we harewasan la ilaha mesti nyabok berat lakabiratun kumaha ciri salat berat jelema bager jeung teu bager tingali dina salatna. Abdi boga ukuran hadis awwalu man yuhassabu yauma bihil abdu as-shalat. Nu pertama dihisab di alam kubur teh lainna naon kapalagrang nu tangan black box supaya kapangi apa yang menyebabkan kapal itu terjadi sehingga jatuh karena black box jelema mah ngaranna salat. Matak anu tara salat mah geus moal dihisab asup nerakana oge ditigrik langsung asup. Tapi nu sok salat mah ditingali salatna nyunnah nyusun ngeunah nuturkeun Rasul ngajarkeunana. Matak pas maca hadis eta ningali jelema kenapa banyak terjadi kerusuhan salatna ngarusuh nu tadi teh. Kenapa banyak terjadi perpecahan? Sholat sasajadahna. Padahal cek aturan mah kamari abi umroh tiap imam ngingetan mau sholat di Mekah di Madinah termasuk di urangnya istaw wastaqimu, luruskan dan rapat. Utamakan sap yang paling depan. Dapat embung-embung diharap teh terus embung rapet kahiji marokaat kahiji da aya imam memperingati umat nepi ka galak untuk bisa diluruskan ku sungut ku pedang apa nyeri hiji nyeri kabe nah hiji mau apa hiji papisah mau jadi dua sholat berjamaah ayeuna mah Pak rakaat kahiji rapet rakaat kedua ditoong dinu ruku teh geus teu rapet geungeureun we ke sholat teh sia mung rapet sia teh jeung babaturan gigireun aya ke sholat teh ngoet cenah tahan. Oh, perpecahan antar suku roromeheun. Maka pecah we suku-suku talaga hukum jelengka mah entong kitu menyatukan umat mah ku salat berjamaah aya teu geng motor na salat garlut budak briges budak monreker budak GBR budak brotherhood pas salat ka masjid bajuna beda jauh silih pelong si anjing salat itu kritis moal sanajan menteri keberangan di tukang sanajan budak SD tanginas di hareup pernah teh aya menteri ngagiwing budak SD ka tukang aing menteri si SD oh malah sakapeu mah kincak sirah pejabat kena salat eta hebatna salat jeung jadi sok munjumahan keur ceramah mah pabaliut tapi geus qomat mah mere sorangan eta hebatna salat matak mun warga Talaga khususnya orang blok Cangkuang hayang ngahiji bangun teh salat hoyong blok Cangkuang berkah sok ke Mekah diajarna kunaon Mekah berkah karena selalu sholat berjamaah betul hayang blok Cangkuang berkah tonggereun tilawah eureun teh di Mekah ngaji TV teh strekeun teh ngaji teu bosan-bosan hoyong blok Cangkuang berkah
tong pedit kudahareun termasuk dakwah abdi mawa dahareun tong bieu di Subang ka dieu dahar Indomie tadi Leuweung Jati dah ka tukang warung teh bakakak naon ati mana tong lobanana nya tua mangga mamam cek Nabi wa'at imut ta'am tadi hadisnya di awal dibaca dakwah mah teu kudu ku dalil tong ku pidato ku contoh kan meneladani akhlak Nabi mere opat konsep absus salam tong boga musuh wa'at imut ta'am sing bager ku dahareun eta budak nu rawing antingna tatona rimbil salana merecet ceketna teh jarlas kuukna jiga landak ku dahareun mah kalupa weh dahar nuhun pokona ya nanaon di dieu mah kuabi di dodekna oge cenah karek dibere lempar leueuh ternyata baladna teh loba kompak nu kitu mah budak pang ngaranna udah hareun beunang lain ku dalil Pak karena dalilna langsung praktek lain ku pidato tapi ku contoh bumi di mana jungrung gitu kenging abi amang ngabumi kenging emana nyadotan lem teka beli oke jelly kita penunda rasa lapar karena ku di bere dahareun abi alungkeun we kalengna nanti dahar teu satu yang abi mah terang kaleng teh boga keluarga naon mong gua jeung monde teh salaki pamajikan boga anak ngaranna Nisi bibi-bibina susu sapnona boga abi di dahar ke keluargana ngambek aya bumi di mana naon kulin ka imah ayu mohon nyugun kaos tilas ieu terus teu ayo ka imah teu apal di mas saya teh masjidnya bawa kana mobil pas turun parkiran masjid anjing masjid ya enggak masjid al anjing seteh naon atuh abi bicara ka masjid kalem we kan yang baju bere odol bere sabun bere baju betah cicing can salat nolong we aya eta naon anu narongeng nyaruksuk salat jang eta teh ngaranna teh salat amen naon amen tenang teh aslina cobaan kenging abi nyoba kenging na gratis teh make kuota mun ka masjid abdi teh ka Bandung mun aya salat jeung hareup ka gigit tong dijeungseurikeun keur niron teh ningali teh diajar araoseun nya tenang ngana teh eta rek salat naon nya reseuh beungeut wudu sedeng sok cobaan wudu nurut cenah abdi kenging teu salatna nyalira ngumparin sok ame tenang ame husu ame sungguh-sungguh salat batur 2 rakaat saya teh mah kenok na ku DKM teh dikebuk kan ku sorban anu sagede anak-anak ya alira naon deui sirah jiga landak tato rimbil jeket merecetnya salat subuhna genep rakaat sia di mana ya wujud teu jelas langsung melong atuh Pak abi baheula mah tukang mabok tukang jinah tukang ngelut ayeuna abi salat di hujan anjing keluar deui kabur deui ka mana bro aing baheula keur jadi ahli maksiat anu ngahujat nah ya aing salat dakwah itu merangkul bukan memukul setuju dakwah itu mengilhami bukan menghakimi dakwah itu membina bukan menghina dakwah itu mengajak bukan mengejek dakwah itu menyayangi bukan menyaingi lewat deui ku urang halo mending uih ieu mah baladna loba jiga pilihana di opi dit TKM teh sieun kunaon bos jiga nu ngambek cek meurina teh si bapak itu mulai kolot ku aing ditamu jeung samuan bos no emosi ai sia naon aya di dieu manya Batman tobat Robin henteu cenah ka dia trek ngilu bos hijrah hayang salat sakit salat naon wae kieu salat subuh tuh bos berapa rakaat 2 sia anjing hayang anu genep sarekan mau sia 2 produk tadi dia pentingnya sabar di dalam dakwah teh disentuh diusapan diberikan pemahaman diilhami ayeuna teh jumlahna teh geus jutaan mah di Bandung mah barudak teh bring ka ditu bring ka dieu teh ditato jeung majelis tato budak pang aya pang muslim alhamdulillah matak teu ngirangan rasa hormat ka para sepuh di dieu abdi ngalawan mitos kan ustad mah make gamis
di sorban gitu jeung urang modalin ustad. Pernah Pak abdi make gamis diseung-seungkeun ku barudak, kemana budak menek mau make baju pamajikan cenah. Lain mah serba salah. Ieu wae karek kamu anu ngomong, nah cenah biasana dikupluk. Pernah Bu abdi ngaji di Bogor dikupluk anu nyeungseurikeun, kemana tukang pila. Dan memang beungeut abdi mah serba salah. Di kopea disangka lurah, pakai gamis disangka budak penek memakai baju pemajikan, di goblok disebut tukang sayur tukang pila, di kopea disangka camat, pakai topi cing jarurip andirip, dibuka topi lebih bahaya, Afgan, red nyanges, nu penting mah urang ngenaikan karena KHD, urang masjid, alhamdulillah, mantap di masjid mah wisata rohani, Bandung Lautan Kajian, sapoe we abi opat mun di Bandung. Tadi tiba di Bogor Cafe. Alhamdulillah Pak. Aya gerakan Road ke Jannah, Speed Taqwa, Go to Salat. Weh, keren teh. Karena iya nu dipika melangkung Nabi, ummati as-shalah. Aya nama di masjid teh. Inuh barudak mah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan we talaga ge blok cangkuang sing makmur masjid. Tapi awas ulah salah niat, rek ngamakmurkeun masjid, rek makmur di masjid. Naon bedana Ustad? Mun ngamakmurkeun masjid, nu ti imah bawa ka masjid, rek dispenserna, rek magicomna, rek karpetna. Mun makmur di masjid, nu ti masjid dibawa ka imah cilepeungna teh. Ulah kitu. Matak sok jam masjid abi mabuk make wifi barudak teh bareta minimal pas kernya wifi mau adan aya batur sabaraha jajan gitu sing lineuk. Jadi urang mah Islam japati ngariung teh mun dibere dahar. Matak abdi mah di masjid gerakan sederhana naliwet da menyatukan umat mah cinanya ratu sok gerak hayang audan mun ieu nyawa hayang tong riweuh udah kenapa karena kaca, kenapa karena popoean, ina utrat hansen, auran beas. Nah baru dake, udah hareun ku baju, ngariung di masjid, sarolat curang teh, nya Ustaz minimal boga 4 jajan, 5 jajan, hiji tambah hiji dina salat mah 2 tuh, jadi berkah masjid teh. Berkah we daerah teh Pak, polisi tenang we gawean eta mah. Karena baru dangna geus gapleh, geuraeuh tapi sok saleh. Tah eta Pak ngan ngesang keur ngadakwahkeunana mah aya we nu ngewana mah. Pertama saya ke masjid we menang pujian jeung teh hayang dipuji. Ngomongna kumaha? Si anjing ke masjid baheula. Saya tara atuh pas ke masjid teh rewas si anjing ke masjid. Cinggang tong. Terus urang teh adan, aya we nu nyinyir mah. Allahu Akbar. Adan. Cie. Pas biji anak TV si goblok jadi ustaz. Matak lamun rek nyieun kahadean hayang ka surga nu pinuh ku janji kanikmatan tuluy loba nu ngewaeun ka urang tenang ka surga mah teu ngalibat ka iman si eta. Setuju? Enjoy we. Ada mah loba balad teh geunang kemari 4 poe pangandaran ieu mah pae ka Subang da kuduna teh penting ieu mun teu inget perjuangan orang Talaga teh sebal-balikan ka imah nguguhkeun ieu sakta si akang ieu sukene saya di imah naon tuh Kang nungkeun jadwal Kang abdi mah terang jadwal mah terang angkat we kan itu ka manajemen ternyata sinung waktu ningang mah sa di Tiguan si Lestari takdir teu bisa dipungkir kadar teu bisa disinglah orang Talaga penting ya abdi tiasa ka dieu tepuk tangan buat panitia ieu perjuanganna juga istri kan da kuduna teh nya mun gaplakan penting ieu teh kuduna teh di Cikeas abdi nah milih ka dieu teh dionang ka ditu bae jauh dijuk-juk angang di teh we karunya kasih akang ieu teh ulang anting jika istri ka belaan kumaha sa DP-an heula cai teh kaos kadang motor di DP-an ya sabaraha cenah tarif Ustad rugi ditarif mah udah entong ditarif kumaha ngajualan ayat pamali wala tashtadu bi ayati tsamanan qalilan koma cek Allah tong ngajual ayat-ayat kami ku harga murah berarti bayar sing mah nanyakeun tarif ngajago
Santai rugi kacida Kang, mun abdi masang tarif sajam 50 juta juga na TV. Kumaha mun Akang rek mere 100 juta? Geus tong gandeng tong rudet tanggalna we beunangkeun heula. Kumaha tuh sok bising pajarkeun orang talaga Akang teu ka dieu, foto heula we bukti pernah ka imah. Ah enggak sabar bulan ka tukangnya kan ya. Urang mah uyuhan boga budak teh. Sarengan 2 jam di imah. Ka budak di bluetooth sia urang mah. Sok ayeuna jam sakieu di dieu keneh, tuluy kudu ka Garut. Blok poe sugan di Garut. Terus kikituana kiraha. Tak awak teh megang tah. Ku perena kru mah gunta ganti, urang mah dibere sehat ku Allah. Naon syaratna? Salat. Tapi aya ancaman ti Nabi. Malam tantahu salatuhu anil fahsya'i wal munkar lam yazdad minallah illa bu'da. Sing sanu migawe salat tapi teu tapak keur nyegah paksa jeung mungkar, punten salatna lain ngadeukeutkeun diri ka Allah tapi malah ngajauhkeun, nauzubillah. Jadi salatna tinggal gerakan. Kita mun teu salat era di Bandung aya ngaranna stopan samsat kira condong. Kita stopan terlama di dunia. Mun kadinya lila sing sabar stopana. Lilana diparake usaha pake doger monyet. Ai monyet doger atraksi nanti salah sajina teh monyet salat. Aing ka barudak tingali euy. Monyet we salat mah nya sian teu. Salatna leuwih rajin ti urang. Tiap lampu beureum salat. Nanyakeun ka tukang dogerna, "Mang, sia teh salat naon, Mang?" Tiap lampu beureum, salat sunat lampu beureum sunat Mang. Ai duit hasil salatna teh dicokot ku nu jiga monyet geura. Bari teh salat sia teh mah. Tah pabeuleut teh mana nu monyet urang teh. Ya, rudet. Ya. Tah salat. Kenaon dia salat keur nyagah pahsa jeung boga kahayang salat. Berbisiklah kepada bumi, langit pun mendengar. Mun ibu teteh aa resep ka hiji pasangan nu diharapkeun jadi pasangan urang, tong diundang barangna pengulingas mah sebut we namanya, sebut dalam sujud, ya Allah nu tadi di pengajian, ya Allah nu tiungna nya di surga. Karena jarak terdekat Rob dengan hambanya kapan? Ketika sholat. Tong kajebak mitos, non aya mitos misteri nu atos. Abdi teh masantren can beres. Sakola hampir teu tamat, da kola teu boga biaya, kuliah teu pernah. Nah, ieu dibalikeun ngajar di kampus. Ceramah teu eureun-eureun, umroh tinggal ngomong, luar negeri pulang anting gratis, baju teu meuli, dahar teu mayar. Amun ditinggali sana jeung nasab pendidikan teuing teu nyambung. Lanjut si mama happy sing sorenya. Nah, mah happy bet kudu sore. Nyeri sia, ngajurukeun maneh teh. Nyerina kumaha pernah maneh sing beras sampai ka soek ujud. Leutik kitu indungna. Mantap bapak-bapak tong nyeri awewe. Awewe mah nyeri jeung loba dinyerikeun. Betul tidak, Bu? Betul. So, tanyakeun ka Ibu, Bu, ngajuri nyeri teh, Bu? Kudu pertama mah komonya. Spray dibetot salaki getih hubungan dipencet. Beda jeung nu ka opat jo. Jo aya nu opat. Mun budakna 10 mah ngeliat ke jauh bicil. Saya tapak nutih heula. Saya ngobrol jeung indung saya. Pi, omatnya tong nawarana naon ka mama? Omatnya Pi, tong nawarana naon ka mama? Naon gitu mah. Sini yang bilang, Bebe pamulikeun. Yang imah, Bebe pamulikeun. Yang mobil teu. Yang naon atuh mama teh guru, membuatkeun segala gampang. Kita doa mama. Hayang episode itu pamentan dan doa mama Robi habli minas mama yang mah hayang episode yang geus epi Senin ka kelurahan dan dengaran jadi soleh lain kalakuan nah bet kudu soleh tingali ku epi surat 2 hiji 105 intinya aya janji Allah bumi terek diwariskeun ka jalma nu soleh lain kanu pinter. Entah tadi ibu yang pintar yang soleh pasti pintar. Nah mah hai amalan jalma nu sok disebut soleh teh innalladzina yasluna kitaballah umat tong eureun ngaji tapi sapoe saayat mun haroreang teuing mah misalkeun nun asal rutin nun sayat oh
Dadahar kita rapre mah ngaji pre siap mah teteh 30 poe 30 ayat satahun 360 ayat kudu tahfidz pi mun epi rajin mah hafal secara otomatis jika epi ngisi nu poe sok salah omeh dah anu banget gitu mata Quran ge cook ya pas epi ngalinur teh bacana teh Quran bener terus naon deui mah amalan jelema saleh teh salat masjid nu bisa kami minimal mau kita sholat siapa terus naon deui supaya epi beungan betah tong pergi terima kasih hatur nuhun diterima dikasihkan bagi-bagi artinya aya nu miskin gara-gara berbagi aya nu melarat gara-gara sedekah Yarjuna tijaratan lan tabur surat 3528 mau bangkrut eta jelema digawean Pak tim meeting ngobrol jeung pun bojo pun biang tapi kabeuting ieu karasa waluya waktu perlu anu aslina berarti Allah tara wadul betul maka innaha nan berat lakabiratun eta salat teh berat ila alal khasiin kaciri pedit jeung bager jelema mah tina salat tingali we takbirna mentak cek sunah nabi mun dahareun geus aya waktu salat geus datang punten dahareula salat heula pernah kitab dahareula ame takbirna merna aya tanagaan Allahu akbar takbir saja jeung tak-takan apeun jejebir Allahu akbar coba mun salatna can dahar Allah sami Allah kalau pedit komo ka jelema atak cek nabi bener salatna bener kabeh urusanana da bising salatnya benerkeun eta teh pi water pas salat ka salatna sebelum salat terus naon deui mah yang geus sakitu tilu tandang tu kagawean mun bisa tong pegat ditingali teh di Mekah kegiatan teh pak we ngaji salat orang Arab mah balageun ya mun orang talaga dicabak gado pasti ngada sia nyaho gado orang Arab mah justru sabalikna dicabak jamotna teh coba dibuka we sorbana teh yang digebogkeun tafadhol halal aja kurang di pikiran nah beda mata keluar di masjid ke salat berjamaah teh gawe teh nyabakan jangan orang Arab menang tasbih menang parfum menang korma menang sorban menang kopi ngapoe teh hiji bangsa marek balik ke tawaf ada nyabak jamot ado ditaki cicing aing mah urang majalengka urang jadi kenapa Mekah berkah karena sedekah kenapa Mekah berkah karena tilawah kenapa Mekah berkah karena sholat berjamaah begitupun Madinah ayeuna keur diprekeun heula karena ya virus cenah naon hari ini teh ke Pangandaran untuk jarang itu teh enak mah tong enak walau can ini teh geus meunang pahala mah tong goreng sangka kan Allah nu boga nangge da ka ditu mah ka Arab bal ya'budu rabb hadzal bait rek nyembah Ka'bah rek nyembah nu boga Ka'bah teu jadi ge da qadarullah atuh geus meunang pahalana untung umroh mah nu ayeuna can ini geus dipahalaan asal kudu amak-amak kan 2 minggu 2 triliun kerugianna baik minta dewe ke Allah sakitu mah receh ke Allah mah tan berat dina salat teh ikhlasna tak salat ikhlas mah kudu nyunah gerakanana kudu tukmaninah migawena kudu genah merna tumanina ulah aya pikiran ka Allah dulu Allah lagi Allah diajarna ka saha ustad kalau ai lauk gawena naon wirid sia teh wiridna kumaha Allah sok tingali aya lauk anjing oh goblok Allah dahareuna nyangan ka pasar Talaga ka itu didinya we Allah ceuk pun bojo teh ya para lauk beak pangheulang meuli pelet meuli uut tuh urang nu digerakkeun ge keur mere rezekina alung ngeuneukeur wariri teh beuki gancang wiridna teh Allah beak resep keneh aya bala-bala alungkeun maksud eta lauk mana cengekna maka cek Allah dina firman-Na as-sholatu lidzikri salat teh keur inget lain keur teu inget wala taqrabus salata wa antum sukara ulah ngadeukeutan salat lamun dina kaayaan mabok
aya ini kitu Ustaz nu mabok salat eueuh eta mah baheula mah keur mabok teh salat nepi ka bacaan al-kafirun dia pabeulit la a'budu ma ta'buduna wa la antum abiduna ma a'bud wa la nabidu ma batum wa la antum abiduna ma a'bud ulang antik kan didinya jangan tungtung teh karena ditinggali asbabun nuzulna oh keur mabok kana haram hamat can haram eta maka aya ayat wala taqrabu sholata wa antum sukara wah aya mah nu mabok salat ngan loba nu salat jiga nu mabok naon teu ngarti naon diomongkeun sok bibi rame hati nyempe otak pre kelakuannya juga bangke capek gawe teu kapake diteke mata aya ayat bahwa ilulil musol tak hati-hatinya Isra Mi'raj tiap tahun lain ukur paham oleh Isra Mi'raj teh salat kan salat orang berkualitas seperti Rasulullah mengajarkannya kepada kita maka ayat inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar saya sunah sholat diparentahkeun supaya nyegah fahsya jeung mungkar. Takun Nabi diancam malam tantahu sholatuhu anil fahsya'i wal munkar lam yazdad minallah ila bu'da. Sing sanu sholat teu nampak kana fahsya jeung mungkar teu nyegah maka lain ngadeukeun eta sholat ila bu'da malah ngajauhkeun. Fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Mun di ayat lain qamu kusala nangtung nage harorea makan pangberatna keur jalma munafik salat noncik 2 waktu hiji subuh 2 isya kalau orang munafik tahu pahalanya mereka merangkak datang ke masjid maka tadi di awal di pembukaan saya baca surat yang ini hafidu jagalah ala sholati wa sholawatil wusta waktu-waktu sholat pertengahan Isa lempongna jeung duhur mata batasan Isa mah jam 12 peuting we subuh asar lempongna jeung subuh Isa jeung duhur asar jeung subuh nu maksud salat wusta teh salat subuh jeung salat asar nu paling berat kerja munafik salat subuh nu paling kagok salat waktu salat asar itu jadinya pahalana utama rakaataini tong boro nu pokona guys nu 2 rakaat sampai mehna wae lebih baik daripada dunia dan isinya maka saya bangun dengan komunitas motor di Bandung biker subuhan talaga saya biker subuhan sok nyieun daftar nanti poe minggu jeung Sabtu mun di Sabtu jeung wali kota di Bandung mah mun minggu jeung gubernur abringkeun jam 3 subuh sok muter heula raresepan bandringan lain subuh berjamaah rakaataini 2 rakaat qabla subhi sancan subuh lain nu pokona khairu minad dunya wa ma fiha leuwih hade tibatan dunia yang isina nah loba nu teu apal barudak dipahamkeun langsung ngejos atuh mareuli motor dake kabayar sorangan nyatanya berkah insyaallah nepikeun ka ngalamar pamajikan teh kami toha baheula yang mengenawan cenah pede ngalamar budak bapak boga salat subuh 2 rakaat naon cerita teh maksudna lebih baik daripada dunia dan isinya alhamdulillah diterima si bapak ngerti berarti di antara minantu pangpemesna bener nyambung wujud cenah ujang ngomong hiji salat subuh 2 salat asar kenapa di 2 waktu ini man shalla bardain dakhalal jannah sing sanu migawe 2 salat tiris dijamin asup surga ditinggali tafsirna subuh jeung asar nah yaztami'una malaikah dikumpulkeun 2 kelompok malaikat malaikat naon pencatat amal nu tugas penting balikna subuh nu tugas beurang balikna asar ganti sip di dieu 2 kelompok malaikat ngariung keur naon keur tukeran catatan amal tapi dina hadis qudsina aya penjelasan Allah naros ke kelompok malaikat ieu kaifa taraknahu ibadi kenaon teh malaikat ditinggalkeun ku anjeun teh hamba-hamba kami teh mun urang salatna tepat waktu taraknahum wa hum yushollun wa abi dikantunkeun ya Allah nuju salat wa atainahum wa hum yushollun keluar we hadis afdhalul a'mal as-shalatu bi awali waqtiha sahari-harina amal adalah salat tepat waktu jadinya hai di urang subuh kaberangan asar kaburitan ditanya
Ibu akan kono subuh kaberangan asar kaburitan jawabanna teh ngeunaheun beubeungeun asar kaburitan Ustaz subuh-subuh atuh kaberangan sia mending ngeunaheun kitu bari salah ge jadi urang resep cicing ngeunaheun nu salah sih jadi rudet ya hati-hati tong terjebak terus ai salat fungsina keur naon obat hati nu salat mah moal aya dengki Bu ningali tetangga kuriap bunga coba ditara salat tetangga kuriap cedak tetangga beli mobil gebek tetangga motorna NMAX anyar pingsan tetangga salakina anyar bunuh diri yang boleh obat hati obat hati ada 5 perkaranya yang pertama baca Quran dan maknanya yang kedua berbanyaklah berpuasa yang ketiga salat malam perpanjanglah Nabi mana nepi ka bengkak kakina cek pojona ya Rasulullah nah salatnya nih gitu-gitu deh tidak bolehkah aku termasuk hamba-hamba yang bersyukur jadi syukuran mah salat paingan Isra Mi'raj kudu diingetkeun teh supaya naon pesanna naon tong ngalalawakeun salat mah ngalawan mitos aya masalah selesai ku salat aslina tadi saware ceritanya bejana cenah orang dia mah saya jadi polisi saya jadi pegawai negeri mitos kumaha prestasi prestasi lawan ku frustasi dongeng abdi pesantren di mana cek si mama teh tapi doakeun ku mama sing jadi ustad ruas saya lama doa ibumu dikabulkan Tuhan dan hati-hati kutukannya pun jadi kenyataan cek Oma Irama betul tuh Bu entah ibu ngambek ka budak tong make nafsu make ilmu siapa juga bapak siang monyet langsung budaknya jadi sumbokong hari mah berkawin yang keras sakti atuh mah eta teh jadi doa sih Bu kasih mama mun keheul ka abdi teh kitu kegeremet teh tapi sih jadi ustad bener Epi Basya bakal ayana TV bener Epi mah gambarnya bakal di mana-mana bener tapi ibu ada patokan sok orang dia yang nawan cita-citanya doa ibumu dikabulkan Tuhan aslina saya ulang tahunnya nyagetara pas usia 40 harita kilo tahun katuka mah Epi yang mengadang jeung mama dan naonnya antara 40 tahun yang lalu mama melahirkan Epi enak sekolah pak yang imaman mama tahajud ya sok tahajud pangeunahna Al-Fatihah ke salat diaminkeun kudu ngalahirkeun teu kuat hayang mereskeun salat malaikat tukang digabung mama teh malaikat keur Epi mah mau bisa salat mau bisa Al-Fatihah mun didoakeun ku mama ayeuna Epi usia 40 bisa jadi Epi teh heula ampurannya mah mau Epi mau panjang umur Epi keur orok bersin didoakeun ku mama kuring paras eta teh doa panjang umur. Kapan terakhir ibu semua kita yang ada di sini melihat wajah ibu dan ayah kita dengan seksama? Bekas apa kernyit dahi dan keriput keningnya? Eta teh bekas duka melang urang sing teu bahagia nepi ka peuting ieu. Bibirnya selalu basah mengucapkan dan menyebut nama anak-anaknya. Rabbi hablina sholihin kuring paras anting leungit kongkorong coplok geulang leupas gengge mangga angge keur budak mah betul Bu? Karasa teu aya ka budak. Kapan terakhir mencium keningnya? Kapan terakhir menempelkan pipi kita seperti ini ke pipinya lalu berbisik, maafkan aku mah, maafkan aku ya. Bising pernah kaceletot ngomong mah nepi ka nyeri hatiku ucapan budak. Wala taqul lahum mauf, mah numpang nyerina saat geus ngajurukeun budak naon epi bere nyawa mah mun budak mun dilahirkeun nya leuwih nyeri tibatan melahirkeun anak. Kamu teh daek sorak mah epi ni cap kuntung rokok wae ku mama diletakkan lembah suku teh tinggal aya di kotokan kan mama teh bisa nulungan mun epi ni cap kuntung neraka ukurannya mah tim soleh nyajangnya. Kapan terakhir setelah dianggap hebat dan seperti hebat lalu membawa sikap terhebat, membawa makanan terlezat kepada ibu dan ayah kita lalu menyuapinya? Seberapa kali si mama ngawapan urang pernah menyuapi mama? Aya teh akhlak Nabi, ieu nu di-PHP-keun ku Nabi. Birrul walidaini ihsana. Bahagiakan orang tuamu, nanti Allah bahagiakan kamu. Rata-rata nu ngahebatkeun kolot mah hirupna sukses, mitos lewat. Mata kreuas bahasa ayana TV barudak nu sirik,
si anjing jadi ustad pengaruh dah minum air. Hati-hati ya, masih ada ibunya belikan sepatu biar surganya nggak tumpah kemana-mana, karena surga di bawah telapak kaki. Kapan terakhir berkeramas dengan air mata seorang ibu? Kemari abdi bersai capek, cuci dulu kakinya pakai jam-jam. Nah itu ditanya isi berasi diinum mah tapi balang minum alkohol yang minum caisud pun dibayar di cuci mata nu ngabacahan wakil sing salah ya mata paling enak bercanda komo jeung kolot kali-kali imaman kolot teh kami menang amin. Setuju tidak? Setuju. Meneladani akhlak Nabi. Nabi menangis tentang orang tua. Kenapa? Nabi lahir yatim. Mata kesimpulan ya yatim. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din. Sanajan hafal Quran loba, hafal hadisna muruluk, tapi tanya yatim mah bohong. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalikal ladzi yad'un wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Kadituna teh bab salat, fawailul lil musallin. Cuma salat nangge eueuh tapak tina salat nama takbirna hampang leungeun beberena. Tah bisingnya aneh. Aku mamah didoakeun. Mama yang naon teh? Sing salat bae jam. Ieu mah umroh. Cerit jangan umroh. Semenjak mama umroh mau bisa umroh mun teu doakeun ku mama. Bisa paling romantis sama ibu karena ayah sudah wafat. Jaga ya hati ibu kita. Negara saja disebutnya ibu pertiwi, sedang bersusah hati karena banjir wae loba hutang kayak corona. Air matanya berlinang kunaon. Eta barudakna marota. Nya ka kolot teh nya teh. Nah, mun diajarnya ka kolot ngobrolna jeung budak yatim. Mun budak yatim hayang jajan ka saha mentana? Mun urang teu peduli. Tong eta can sabaraha? Tanya mun budak yatim inget ka kolotna bisa ngomong, saya nyuruh cuci parut. Lap kurang. Aing bapak mana? Saya punya 300 yatim. Itu yang menjadi saya ada hari ini di sini. Umatnya nyapenya oleh Isra Mi'raj, hiji salat, dua sing nyaah ka kolot, tilu titik budak yatim. Agama ge ambil yatim anu mun teu diurus ku urang-urang. Matak tepuk tangan buat Karang Taruna ya. Menjaga agama supaya teu yatim nuhun ya. Da dakwah mah tugas ustad. Urang teu bisa ceramah ya bantuan nyeun mimbarna. Bahagia adalah udunan, betul? Nuhun ya sing arasup surga. Paling bahagia kamari keur umroh naon Pak? Pas tawaf. Labbaik Allahumma labbaik. Anu ngagoroan orang Majalaya. Ustaz, nah apa? Kayak kupluk koplo. Ya, kupluk apa nanti lain ka urang nya peda make kupluk pasti Ustaz Epi Hasan Kang. Jika dokter kelamin, teu apa karena beungeut pasien. Dokter saya 3 kali melahirkan teh ku dokter abi teh mah nya teu apa ka abi, panu di Borma. Ya lah Bu, pasien ribuan dirawat ku abi teh. Cik singsakeun, oh nya. Kusabab baheula mah memakai kupluk, bieu we pas asup, nah atuh dikupluk, bae we, da teu kuduna. Nah kemari di Mekah panggil Ustaz, nah apa kupluk? Koplo. Orang mana mah? Majalaya. Pokoknya panggil nama nih dia. Oh di itu mah dipotongin nih ya. Ustaz, kamu teh Ewi boleh? Saya nanti talaga ngeloba. Cuma di dia beda. Tapi nu jadi bahagia lain Ewi boleh napa? Panggil jeung jelema sadaerah di negara Batu. Kabayang teu satalaga sacangkuang tina hasil ngaji ieu ngabahas salat panggih di surga tu sarua. Kabayang teu bahagiana? Teu ukur di surga panggih jeung Rasulullah. Bahagia teu? Allahumma sholli ala Muhammad. Mudah-mudahan urang tiasa istiqomah tina ibadah, ngajaga tilawah, ngajaga salat berjamaah, ngajaga sedekah setiap detik berkah. Hiji deui. Ibu mun dibere pilihan erek sedekah rek cuci darah. Aslina nah ibu tong rudet, tong ruwet, tong rieu, tong migren, tong stres mun salaki
tara balik terjelas mere nafkah geus setiana masih dekahkeun we nya bae angger belah dinya mah geus diupahan jauh-jauh ge angger moal tapi mun salaki mah teh kawin deui angger licik pa bae sing sabarnya mudah-mudahan aya guna sinarang manfaatna nu gaduh cita-cita sing wujud nu gaduh harapan sing ngabuktos anu gaduh doa sing diijabah nu teu damang sing didaramangkeun kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi ngajak ceramah nanti dipanjang-panjang ame diodang deui kaji situ meuli kopiah sakitu we aya tomat aya putih tamat euy kaseke pondok kaseke panjang ku ambrokna di situ lain mung pondok teh yang panjang teu anggar ambrokna mangan sakitu ya itu saja yuk ngadoa yuk ame urang jadi ahli salat Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min durriyyati Rabbana taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim ya Allah ya Rabb kami jadikan kami yang hadir di sini khususnya anak cucu kami kelak sebagai keturunan kami menjadi para penegak sholat ya Allah terimalah doa kami karena Engkau maha mendengar dan Engkau maha mengetahui Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa qulu qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum wa lakum minkum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah bi husnil khatimah يا رب أنت ناصري فلاقني كل خير يا رب أنت ناصري فلاقني كل خير واجعل جنانك مصيري واجعل جنانك مصيري واختم بالإيمان الأجل يا الله بحسن الخاتمة Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah bi husnil khatimah وصل في كل حالة على مزيل الضلال وصل في كل حالة على مزيل الضلال من كلمته الغزلة من كلمته الغزلة محمد الهادي الدار يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله